Setruk itu lain sagapung sia teh karon jiga nu hayang macet sia. Nya loba komplain wae anjing. Ai kasih Ayek sia teh komplain anjing. Kasih wae girian teh mah. Turun anjing, turun, turun anjing, turun. Ka aing wae si anjing. Turun sok anjing jeung aing duaan. Turun, turun gitu anjing. Tuh. Jadi anjing 2 jam yang aing PK. Naon jual 2 jam mereka mana? Kumaha aing weh. Ngomong kalinya. Ya hari aing nanya salah. Ya, Ya ka aing wae nah kasih kolot sia teh komplain anjing. ari si kolot pan ngelel biasa. Tarima, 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 tarima. Dah kenal lah. Ayo Tarima, mana anjing. setruk ieu? Tarima sia. Nu setruk kumaha, nu setruk kumaha? Ya setruk kok kieu goblok setruk ya setruk. Ya Apa nu setruk teh beda-beda goblok, jelema teh beda-beda. Mana anu setruk? Si kolot ge sarua kitu ai sia. Sia teu wani sok jeung si sanutna anjing. Onang geus jeung aing sorangan. Oh. Jadi anjing 2 jam jeung aing PK sok. Oh. Touch cute. Buru. Buru naon? Mana bal sia? Heuh eta sugan diinvite ngasese teu. Ada anjing mun. Kasih kolot sia na teu komplain. Atuh rek kumaha komplain karek ngomong geus disegag. Nah teu komplain sia kasih kolot. Eta nasi kebuli. Karek ngomong Abah Ican kok geus nyegag, sabar. Aing teresep lamun aing gawe geus balik tapi loba dikomplain. Balik komplain usia. Urang nanya, balikna balik belebah.